Anjeun datang ka kieu. Kaula teh keur ngalalana. Sanggeusna ngalalana kaula teh langsung ngalacau. Jeung kaituna ngalangawayang. Ngan pararinuh. Keur ngalalana kitu aya awewe ceurik ngabangingik. Ai eta awewe teh keur nyeungceurikan layon. Cenah mah eta teh salakina, salakina teh aya nu maehan, dipaehanana ku Arjuna. Leres kitu. Cenah mah salakina teh ngaranna teh Astra Jingga. Kulantaran eta awewe geulis ku kaula ditanya cekeng nyai daek dipilihkeun ku pun kakang anu ngaran Sang Hyang Tunggal Wibawa. Ceuk eta awewe mangga teh teuing da ayeuna mah salaki parantos mati asal kaula mah menta pangmaleskeun pati weh ka ngaran Arjuna. Ngaranna Dewi Wirginingsih. Tah kaula teh jangji ka pun bojo anu kakasih Dewi Wirginingsih dek ngulangkeun kana kanyeri manehna salakina dipaehan ku Arjuna. Naha bener Arjuna anjeun geus maehan jelema. Ya. Sing. Waduh. Teu salah memang kaula geus maehan si Cepot. Dosana maling pusaka ngaranna ali-ali ampa. Jeung naon deui? Jeung pansarobah bukti si Cepot maling. Hah? Saat sada ngahukum jelema teh kudu ditek-tek, ditek-tek nepi ka beungit. Kudu ditetara jadi cakamalan. Hiji bukti, dua pengakuan, kaopat kaopat tiluna saksi. Buktina eueuh ujug-ujug dipaehanna aya pamimpin gitu patut. Kurang ngajar sinatria.